siang mahadar ramang dina siang ieu. Mudah-mudahan bae sarehat na tukang kapencinta caya carita Sunda. Urang kawitan bae carios nagalunting karangan kilik sabagian ka 70 genep. Di mana harita anu nuju hajat ribut kumargi kadongkapan pasukan siluman hideung teanya. Pimpinan Siloda, nah, sehingga tua kampung sareng manggeheng anu salah ku tanggung jawab kana eta amakana keamanan, nah, nuju harita ribut lah sareng ngalawanan penjahat-penjahat ya. Kumaha jeung naik carita mangalujung siang lujung ngadamkeun eta ngatang landung panggubrah mana. Aduh. Tua kampung aduh-aduhan atuh buku manggeheng mani ngajenghok leuwas aya keuleu aya. Tapi ingat kena tanggung jawab nak bikin ngajaga keamanan. Ditetapas ini diserpat ngalugas bedog seak narajang baring ngagero. Mudar setan sia. Sauk bedog manggeheng teh nyabet musuh. Tapi mata kaget. Musuh teh tekanya wan gerakna. Betgis aya tukangeun. Hiu cekuk nonjok kena walikat musuh. Atu celeng bedog manggeheng teh alungan hiji-hijina ngaceng. Rusak murag kan bala. Manggeheng mani dengklang awakna. Ngarasakeun ka nyeri anu nyelak kana angel. Aduh. Eung nyeri aduh. Cek manggeheng mani muringis geus teu mari reka musuh usah kitu gege seribu. Nu tiluan ting cekikik seri tapi eueuh ngomong. Barang diret teka nyahuan geus eueuh kabeh. Kalakuanana juga setan ngan sakolepat manggeheng anukeun muringis jadi sieuneun bulu pundukna muringkak. Ih sugan nya ieu teh siluman hideung. Aya naon aya naon? Tua kampung maksakeun narita nangtung bari nyekel puhuleungeun anu nyeri karasana asa semplek. Dan asa sembak si wawalak teh ngilas kawas jurig tekanya hoan ini ta. Aduh cilaka mang, cilaka tuh urang mah kuat kaya kim musuh lain lawanin urang pasti jago-jago silat nges hebat ya. Kitu cek tua kampung bari muringis lengena halita nyeri nyanyautan. Lain manusia meureun. Bisa jadi setan atau siluman. Tadi kadengnya sedih ting cikikik. Terus ngiles. Aduh, walikat mang ngasa coplok. Bedog lengit deh. Oh kumaha tuh mang. Nyadalah di kumaha. Kabisa urang tengan sakiyuk-kiyuna. Hayu, urang lepone kaki ajar. Suganwe anjina kersal nulungan. Gitu cenacik manggeheng. Aya niat rek bebeja ka aki ajar. Ya ayo atulah. Jeung urang bejaane barudak besi cilaka. Sab musuh teh lain lawanin urang. Nya bener hayu atuh. Duaan pating katayep. Ngan ayeuna mah geus leungit semangatna. Daya wanin pikeun mudag musuh. Malah makalaka salampat sulumput. Sieun papanggih ejeng musuh. Tapi dasar kersial hari tadi neangan hese teka panggil hari hati geseber siun besok papanggil di jeng anu marake baju hideung dua amprok pisan di jalan heureut lagi tu eureun ieu eureun saha maneh rek ka mana nala jolos-jolos ka tempat anu suni. Cek tua kampung bari undur-unduran. Manggeheng katincak indung sukun. Aduh, suku wai nyeri. Aduh. Cenah bari muringis. Saha, sia. Saha. Hari jingka. Muntung aku kan kainnya aing siluman hideung. Cuk eta jalma ngomong natandes. Ngajak ngabejakeun ngaran pasukan anak. Maksud nanjing siunan. Kanu duaan teh. Pugu tua kampung jeung manggeheng teu wani hojah. Degis nyaho kana kamampuhan siluman hideung.
Tuluy duanana mepet gasisi tewanian ngahalangan jalan. Cakakak siluman hideung anu dua seri terus maju nuluy kena lampahanana ngaliwatan tua kampung jeung manggeheng anu murungkut bakat kusieun teh. Salah seorang neke kana sirah manggeheng. Aduh, siluman gejul sia. Kitu cenah ceuk manggeheng. Baring usapan sirahna, reg nutas neke eureun, mun beurang mah bakal kaciri matana molotot bakat uambek. Kadenge ngagerem mata keung, ragama ngalita leungeunna kana beung manggeheng, hauk nyentak. Ngomong naon sia? Ngomong sun Sunda. Cik manggeheng gugup. Bangsat ngeconan kain. Iya buruk nak. Iya cebuit manggeheng ditampil. Aduh. Manggeheng ampun-ampunan. Terus ngudupung bari nyekelan pipi. Tua kampung tebisa nulungan. Kalang adik-dik siunin. Siluman hideung teu katutuluyan ngambekna. Terus ngaleos muruk ka tempat lalaju. Ketua kampung dipelong nepikeun ka ngilesna. Ku cara kitu geus kanyahoan yen siluman hideung teh arasup ka lembur teh mencar duaan atawa tiluan. Manggeheng jempe. Terus narik napas jero. Rek ketua kampung, aduh, sial urang depa tua, gening loba siluman hideung, geus tujuhan ka panggih, asa nu dua cek barudak teh, bu kumaha tu patua, ieu pipi kuring nyeri ieu, cik manggeheng ngalengis, peuting eta pinanggih jeung sial, sabar mang sabar, tah, ieu pak, basiko anu ngahaja. Nanti ngajaga keamanan teh. Pangheulana menang mamala. Tapi keun wae mah. Keun wae da. Niat urang mah hade. Ngan kapaksa we ngantep musuh. Da urang hayang keneh hirup. Kitu ceuk tua kampung. Oh, ayo atuh. Urang ngabejaan barudak. Berali dua nana limpang. Muruk ka sisi lembur. Na ari datang teh ka deukeutan kalame breh lenjo deui saurang deui. Ieu ge sarua pakeanana hideung jeung kaciri beungeutna diteregos. Gebug manggeheng jeung tua kampung lenjak leuwas. Duanana ngarandeg bari terus ngadepong panonna melong ka eta jalma bari silih hareuwosan. Aya deui siluman hideung mang. Cik manggeheng ulah diganggu bisi nyeureud. Oh, dah papantingnya. Lain papanting kamarang, Bang Bara, meureun hideung mah. Sidik loba musuh teh. Paingan ceuk si Ahmad, be. Kulo kumaha urang teh mah ieu. Gitu cenah ceuk tua kampung. Ayeuna mah percayaeun ka Ahmad, nu boga kayakinan anu kuat yen bakal aya musuh. Ah, geus kieu mah kudu pasrah we patua. Udah geus jelas lain lawanan urang. Duh, melang we ka panganten. Karunya ka di nyuyu kumaha mun ayeuna naon? Cik manggeheng deui ngarewos rada ngalengis. Ulah sedih. Ayeuna mah ulah ngalawan mending urang talingakeun. Cik rek kumaha eta manusa teh? Nabet ngajanteng dirinya sasoranganan. Nya. Keun urang sedikeun heula. Jep dua nana teh teuting hareos panonna melong ka hiji siluman hideung anu keur ngabelega sisi lembur. Teu jauh tina tangkarame. Sakapeung rarat-reret, sakapeung nulak cangkeng, kabeh dilepas tina panalingaan tua kampung. Kitu teu kanyawan ana belesate ka luhur jiga hibar celek kana dahan lame anu nyolodor ka jero lembur. Kaluhureun imah tua kampung jeung manggeheng buncelik bakatu kaget asa teu percaya kana tetenjuanana.
sebab ayah jelema bet bisa lucat jiga hap-hap jengka cida gancang nadi. Can lengit kaheranu tadi belesat les eta siluman hidung teh geus eueuh dinadahan. Ari dideret nang tungga bedega dina luhureun suhunan. Ngabedegan ulak cangkeng yang hareupan ka imah juragan ganda suha. Ya Allah, eta teh manusa atawa siluman? Jeuk manggehe ngaharewos ka tua kampung. Jelema pasti ngan elmuna anu siluman eta atawa jago silat anu geus mahir. Cilaka imah mang cilaka. Bakal kacau hiburan teh. Kumaha inaha urang rek cicingeun? Ye urang lapor mang. Cik tua kampung rada gugup sebab bisa yawanin bikin ngalawan. Nya, hayu orang kaki ajar. Terus harita dua nanal dimpang deh. Raga harita rada gancang ayin nama. Serta cak urang tundah. Kocapkan di tempat sejen tilu jalma anu delegana nasababat ting salingkar kabipir imah nuparwek jenghiup. Marake pakaian hidung serta marake tergos. Tayarian iwal ti siluman hideung anu ditugaskeun maling Den Yuyu. Nu pangheulana mere isarat. Sangkan eureun heula, reg sareagi eureun, matana ting carileuk, sarta rulat reret nitenan kaayaan. Geus aman terus nu pangheulana ngajak indit blos ka tempat murada negla, tapi jeleng-jeleng nu tiluana luncat bareng reg dina poek meh teu kaciri da bajuna hariteu. Harita teh geus deket ka imah juragan ganda sura. Malah geus adekan lalajo nu lobana teu kabilang. Eta tilu jalma teh ngadeukeutan tempat panganten. Uluh, tenjo panganten euy. Mani hurung cahayaan. Jiga bulan sakembaran. Jeung salah saurang bari nunjuk ka panganten. Oh, najan geus kolot ge. Kabita keneh we kunu herang mah. Paingan jang marhadi nepi ka kaedanan. Pantes-pantes eta mah. Cik batur. Kula tarik teuing gelikan si Lodra. Di mana ayana? Cik nu jadi pamimpinna. Terus harita nu tiluan teh rarat-rerep. Anna bareh nenjo nu ngalemeng kideung nangtung dina suhunan imah teu jauh di tempat. Ku Lodra Patimah kaayaan di dinya teh katenyo kabeh. Sabab aya di luhur. Mari jeng mual ayamnya hungun baturma. Tuh, dina suhunan. Hebat si gejul tehnya bisa nangtung dirinya. Lain ditandingan orang, etama. Cik nusajena. Jep netiluan jempe. Meranina geus merenah dirinya. Geus kaukur yen kusakali luncak ge bakal bisa asup ka pakarangan. Geus satu luyna ngarebut panganten telus kabur kali nunggu komando. Harita anu nangtung dina suhunan teh tayarian iwal ti Lodra Pati. Anu geus nepi ka dinya, pikeun manehna mah teu ieu susah. Jadi boro-boro dipagar ku para pemuda, najan kudu ngaliwatan pasukan maung ge moal hese moal heseun manehna mah. Lodra Pati harita rarat-reret. Ditenan kaayaan sabudeureun panggung wayang. Dina hatena muji kana kaayaan di eta tempat. Uluh, nya bener hebat ieu jelema nepikeun ka pajajal kieu. Nepi ka mata keurin uisi. Bener si ganda surat teh beunghar. Loba duitna. Aduh hanya akal. Namun lain keur nganteul ka hayang si Marahad digarung waingan. Tapi keun ka hareupna geus nyaho kieu mah gampang. Uluh, itu panganten lebih kamu mencorong dan ding bulan purnama beamu baingan si Marhadi lebih kakapeng peongan negeringjaan gelis. Wah, ya mana bar lamun ku batur ku maha cara anak ya aing kiasa asa kabita nih jenuk itu mah. Gitu cek Lodra Pati bari terus ngawaskeun ka sakulia eta tempat. Dapat di can mere komando sebab anak buahna can katenjo merenah. Let kana rungkul cau breh dua siluman hideung geus siaga.
Lo dapati apal eta teh marsa di jengwasa. Retika deket pagar ayat tilu siluman didinya. Oge manena apal pasti mang uham sapara kanca. Dan anu sejen tugas ngacaukeun kayaan. Lo dapati sangka ciri teing di mana ayah. Hai hai, kemana bebunyi teh ah? Balang siang anu ngahalangan di jalan ayah. Tapi ya, tidak aku tuh bisa mubus kajaro. Daloba iya, jama ajalan mah. Gerantes satelan dapati, bari terus nitenan kayaan di dinya. Siluman hideung anu kandelna ngakurang ti 40 jelema ngagimbung di sisi lembur. Dedaek maju ka jero lembur eta mah sabab tugasna ge beda dikeun ngagokan anu mudag bisi aya ti pihak panganten nyusul. Eta rombongan dipimpin ku Sartaji. Kumaha teh Kang? Ari urang rek cicing wae di dieu. Cek si Boha ka Sartaji. Anu harita keur ngabadega nyang hareup ka lembur ngadengekeun komando ti Lodrapati. Sabar Boha, aing keur nungguan komando ieu. Kade ceuri sia pongpet bisi beja teu kadenge. Tugas urang teu kudu ka jero lembur cicing di dieu. Mun engke nu maling panganten ngaliwat maraneh kudu tatan-tatan bisi anu mudag atawa maju ka lembur kacoukeun eusi lembur sinariweuhan. Menang balik usaha kan PKI bisa mah ngan utamakan keselamatan. Dimana ayah bahaya lebih hari kabur ulah mikir genting hakanun gitu cenacek Sartaji ka anak buahna. Wah boleh nu ngajaga di dieu mah sake jempringna saanu rek bebelak ka si Yuyu paling ngecicurut bau sakali neke gemodar. Cik Sakim bari jebing ngahina ka urang sokadana. Ulah sombong si Sakim ngomong ke janji hai wae. Ulah sok lalawora sebab aya bejana cipta rasa teh akina jago dulu. Cik Sartaji, tapi hari nganukur hiji mah teu berat Kang bandingkeun jeung balad urang nu hampir sawidak. Sakim keukeuh nembungkeun kasombonganana. Jempe sia nurut ka aing modar geura. Sartaji kacida ambekeunana sebab Sakim teu disiplin. Jep Sakim jempe nu sajen ge teu ngomong deui tapi kabeh taki-taki bisi beja tilu Lodrapati henteu kadengit. Atuh salelea ge manco harita ka hari mun aya sora ajag hatina nu rek maling panganten ge siap. Nyaharita Ahmad anger cicing didinya nalingakeun pasukan anu ngagulung deukeut sawah. Dina palataran lega laluasa keur tarung teh. Ahmad geus aya nu maturan. Nyatana bari jeung Ija anu geus araya didinya. Geus tepi beja ka Abah, ceuk Ahmad. Parantos Kang, beres lah ngan si bari rada hese di teanganana. Kalah udar idar ka mana meni, suseut ka panggih. Ceuk Ija, lain udar idar teu puguh bongan parindah ka dieu, jadi we hese. Si bari merongos teu rumasa salah. Kenelah dan geus ka panggih. Jeung deui pindah ka dieu teh naringakeun itu tuh. Tenjo-tenjo kumaneh bari. Ahmad nunjuk harita karena barisan siluman hideung anu dipimpin ku Sartaji. Da kahartos eta ge Kang ngan si Ija we da maido wae ka kuring. Heuh hampura aturi kitu cek Ija. Heuh di hampura. Ahmad jerengeh ngadenge baturna kitu teh. Tapi ari panon mah melong ka pasukan siluman hideung malah dina hatena aya niat rek narajang ti hilang. Tapi ras inget kana papatah Bapa Nagasrana, yen teu meunang miheulaan neungeul tapi teu meunang kapiheulaan kateungeul. Ahmad dungtungna cicing nungguan heula katakna musuh
Nah, nyarik ngayakin kaributan atawa ngan sakadar nyingsinan. Pikeun Ahmad kudu aya bukti heula supaya kuat tanggung jawabna. Aing kudu sabar ih. Disibah sarung ditegor ku Ki Ajar. Sebab manatna temenang maehan jelma sambarangan. Tapi kudu ngelingan sina balik deui kana jalan melempang jeung bener. Keun ah, ku aing marek ditungguan heula. Kitu putusan hati Ahmad, tapi bari taki-taki siap pikeun ngajaga sagala rupan bakal tumimbang. Ngan Ahmadana melang bisi siluman geus aya nu asup ka lembur. Leuheung lamun kapanggih ku Basaroni, kumaha lamun henteu bisi panganten teu katulungan. Kayaan beki peuting bae, kidalang geus medar lakon, nu laju keur mijihna pageuh teu aya nu oyag, teu aya nu incah. Kataji ku kaparigelan kidalang dina medar carita kagelarkeun wayang golek ngantang tutu sarua jeung karesep anu lalajo aya nu ngarep-ngarep haleuang sinden muhalimpu aya nu resep kana igel wayang aya nu resep kana lakon wungkul aya gin resep salasap sulusup neangan rejeki dina kayaan kitu aya gin nu lalajo deui. Nya harita lodrapati nenjo dua anak buah namu bus ka kolong panggung wayang. Nya lodrapati seuri sababain nama geus ka nyahuan. Yen anak buah na geus hasil mubus ka jero lembur pagalo jeng lalajo. Ayeuna waktuna si Marahadi geus hadiah. Si Uham geus manco. Aduh sejen ge pasti geus siapkeun sia. Cek lodrapati dina hatena terus narik napas jero na ari cung teh nurutan sora ajag nu babau sorana tarik angin-anginan mata keung mata sieung ngalaju loba nu ngarenjag serta ting aralingeuh silidaret jeung baturna malah nu diimah gireuwaseun kitu deui Aki Ajar nu seukeut pirasatna geus iatna cilaka bener juga na siluman hideung teh. Gerentes mana Ki Ajar bari rancing geus nitenan kayaan sabudeureun eta tempat. Tapi nu katinggal ngan pajejerna jelema nulalajo. Sora ajak babaung cukup ngageunjeuleungkeun nulalajo, aya di antarana anu awas jalina ret kana suhunan, berih aya jelema nu nangtung ngabedega hileung make tergos tapi teribut kalakah ngaleper sieuneun. Konsapkeun anak buah lodrapati nugis menang ngatur kabeh geus hate rek ngamimitian digawe nurutkeun tugasna masing-masing. Marhali geus taki-taki warsa geus nyekal batu sagede peureup sedengkeun Basaroni natug jajantungna panonna teu leupas naringakeun Marhali jeung warsa. Aduh naon eta buah-buah komando jahat eta. Gerentes sate Basaroni bari terus ngawaskeun Marhadi sarta ladangna deukeutan supaya bisa nyegah niat jahatna. Basaroni teu boga pikir anggapan samarukna maling teh rek basajan asal maling. Teu nyahuun harita anak buah siluman hideung nu aya dina papanggungan ngaduruk runtah. Peledug harita hasupna bijil di sisi panggung ngalaju ribut aya nu mundur aya nu ngagero kahuruan kahuruan cenah nyapuguh nu sajen gugup reok jelema teh ngajauhan panggung dengek aya nu goceak katincak peledug hasup beuki kana nayaga gugup sora gamelan jadi teu puguh sinden lewa-lewe arek ceurik rek luncat di bisaeun sampingna gejed. Tekuhan tuker kitu teh jeleng en make pakaian hideung jeung make telegos luncat kana gebog paranti wayang. Thank you.
Ikuluhan tekir gitu jeling enu make pakaian hideung jeung make tergos luncat kana gebog baranti ngawayang. Karawak-karawak nyebutan wayang nugis dipake atuh dalang ngajengho keluas haok nyentak. Setan naonan ieu? Aing siluman hideung teresep kana wayang deuleuy. Buluar wayang dipicundan ka tengah lautan jalma. Koceak jalma-jalma pating jererit. Gur seuneuhan apeun papanggungan beki gede jelema ribut paburanta. Juragan ganda surang ngegebeg satakar kebek. Ruas entaya papadana sabab tinyangka sacongo buuk bakal aya kajadian kitu jeung ngadeg bari pok kaki ajar. Aki, kahuluan anu ngaduruk panggung wayang aki. Sabar raden, keun aya nu ngurus meureun. Aki ajar gerada gugup, secana melongka panggung riwas ningali jalma pabulisat. Ting beriak silirumpak awewe pating jerewet, lalaki pating jererit barudak pating koceak. Gero tukang goong ngali tengah gorowok, ca, sinden pangku, sinden pangku. Cina gugorowokan bari cengkat, rek luncat tarang nati jagor kana kakanco. Goong kadupak jelung-lung cina disadak. Anugaran acak tugas nang ngalokan nenjur sinden samar pola tete anta paradi gejelengal nucatan sira dalang regeyeng mangku sinden gejeleng dibawa nucat kaluar jerita yang ngoceak katincak nayaga pahibut sinden karubu dalang oge arita ngojengkang samping na oge tikadawat kana pojok kota bener kana pojok kota. Kadenge enu seuri ngagak-gak. Ca, lambu. Cek Marhadi rada gugup can metana naon. Wasa harita sadar kana tugasna hiuk beleuwer maledog patromak anu pangdeukeutna ka panganten. Pagawean wealsa dijamah beledog batu kana lampu kacana ancur mancaura pas parin. Jerit sada awewe ngoceak busahaya ngalenggerek. Ganda sura kaget ngarawu bojona terus disangke. Kira kitu bulan saat jeleng-jeleng Marhadi luncatan muruka tempat nyicita rasa. Jekung selidak gisnepi hiuk cebuet ngajijek hijil laki nunga halangan jengkang bru namru bari humaruhun. Regeyeng nyicita rasa nuker bengong di pangku ku Marhadi. Kira jeleng kaburuan bareng bari terus berembang di bawah lumpat muru jalan anugis diatur ti samemehna. Bareng jeung kitu aki ajar cengkat bari lancingus tapi katingali ku anjeunna en ngolepat mudag Marhadi mana horeng basaroni tapi dipegatan kuasa. Setan alas muda arsia. Cik basaroni seak narajang ka siwarsa tapi siwarsa bisa ngalawan. Sirah ngagilak suku katuhu harita ngajejek angin basaroni. Tapi ku Basaroni ditewak kak pigelang suku walan suku warsa teh ditewak. Dijungjungkeun maningan sakilat, buluwer ditotogkeun kana pager. Burubot koceak si warsa ngajerit namru di dinya lain bandingna ari kudu tarung jeung Basaroni mah. Ari aki ajar keur kitu gedug en ngalupa kana bujurna. Mana horeng tilu siluman hideung geus araya di dinya. Regeyeng manggul den nyuyu atau ngoceak den nyuyu teh tolong cenah tapi ngan sakali-kalina da terus dibekam ku Mang Uham. Bangsa kula ngajar sia. Aki ajar benduk kolebat gajeng ucat mudag nu maling den nyuyu tapi aya nu ngahalangan duaan butbet rek nyabetan ka aki ajar tapi itek aki ajar ngan sakolepat ngababuk nu duaan jengkang-jengkang duana rubuh tapi teu cukup ku kitu. Dua nana ngorejat di harita teh udang. Gajeleng udang aki anjar nugis luncat udang Mang Uham. Derdei tarung harita hijilawan dua. Aki ajar dihaja dikagokan ulah udang den yuyu. Setan alas ulah ngajar monyet sia. Aki ajar bendu seak-seak itu kena disabatkan kamusunan dua. Tapi leplos dua siluman terancinges. Henteu benang. Malah nusu aruang mah bisa malik narajang. Perutna nyewuk rek ngegedor careha maki ajar. Tapi aki ajar sakilat ngagilek. Bari matakeun sikuna kejerot kana irung siluman jengkang. Terus ngedupung.
Nusa urang di ngalawan sukuda ngabelesurek ngajejek dada Ki Hajar. Tapi lengan Ki Hajar nu kenca kek dampal suku musuh di kacekel dibalikin sekaligus gareong awak siluman ngagareong dibandingkan karena lemah terus ngungkan tehudang di jembu ya cemburu. Kajeleng Aki Hajar nului kening udak dan yuyu anu harita dibawa kabur kumang uham. Aki Hajar ada luas sebab rumah saka palingan musuh, tapi ken kaere kesit demi kaganggu perhatian anak kukahuruan di panggung tea. Jeleng Aki Hajar nului kenudak dan nyuyu ngarita dibawa kabur kumang uham. Aki Hajar ada luas sebab rumah sakapalingan kumusuh nebi ka eleh kesi dumai kaganggu perhatian anak kukahuruan di panggung. Tapi sidik lumpat nang kadio si wawalak teya tuh geni ngajorela keun siya gerentes mana Aki Paja Aki Hajar terus ngebelesat lumpat ngudak mang uham. Harita kayaan dirembur sokadana kasih dari butna jelema burber tepuguh tujuan nayaga wayang pamurisat tenulis kana gamelan bonang ayang-ayangan wayang ralusak kendang uge tiguli ngan untung kahuruanana teh henteu tulus sabab anu dikat ngaraan cai di banjuran nepikeun kaparimna. Sebuah orang anu make seragam hideung pada ngepung ku jalma-jalma didinya atau dur kajadian tarung di tengah lautan jalma nyapu gebeki ribut nuting jerlit nuting koceak jeung ting garrok tegesna bener-bener kacau mata gempur anu labuh geus teu kabilang anu kairik aya puluhna sedengkeun siluman hideung terus nyieun kaributan anu kurupa-rupa cara. Cag tunda di jero lembur. Ayeuna urang pendar hiji-hiji. Harita teh Mang Uham ngabecir bari manggul den nyuyu napas nengah hegak bakat ku cape. Kesangna miti ngucur jeleng-jeleng harita ngaluncatan pager tegung Sri lagi seblos kaluarin lembur. Mang Uham ngemplong hatena lantaran cupang rasana eueuh nemudag. Salamet aing ayeuh geus hasil maling si Yuyu. Keun sia dialungkeun ka jungkrang sina modar sakalian. Ceuk atuh Mang Uham bari terus ngebucir bari manggul den Yuyu. Ari nu dipanggulna harita teh setengah teu eling. Ngambekan ge eungap sabab dibekem ku Mang Uham. Jangkengnya sepotong awak kagojlo-gojlo lembir hendak puguh rasaan. Dina kayaan kitu geru ayah aki-aki ngagorowok bedas naker. Hei siluman hidung dragoan siya matong kabur dulu aja numpat kada sara sagarage kuaing malbung diantep urin lamun siya hayang kene panjang umur siya. Kitu ceketa aki-aki nutayalian iwati Aki Hajar dugi semanggihan lacak Mang Uham katinggalian kekolebatan hidup. Gebek Mang Uham ngarenjag riwas geus ka sawang pasti numudag teh Aki Hajar. Tapi Mang Uham tengah gugu terus kabur mangprung maninga berung tunggul di sarun catang dirumpang. Jadi lain ngan ukur babasan Mang Uham lumpat sakalumpat lampet bari manggul den nyuyu anu bikin ripuh kayaanan. Ari sabab awak asli ringkus da puguh ngadang-ngadang danan teak kahandap make samping batik kaluhurna make bedahan ngan bendo murag teng di mana cilaka aki-aki peo teng udag
kitu cekate Mang Uham bari terus lompat ngerahkeun sakabeh kakuatanana. Jeleng-jeleng luncatan tapi kolebat jelig anu nangtung hareupeun. Mana horeng aki ajar geus aya hareupeun ngahalangan bari moraleng ka Mang Uham. Urun bangsat sia. Kitu cek akinya, aki ajar nyenta. Serenangan dungkomara regbang Uham eureum kawas nukun aku tenung. Tapi red kaharip aki-akinya kali itu. Katara ngalemeng bodas Mang Uham ngahegak pok ngomong. Aki-aki peot kari luangan. Montong pepiluan bisi dipodaran si aku aing. Jik menige balik. Ulah milu campur kan urusan aing. Masya Allah. Nasiate kumawa nima patahan ka aing. Bisi siate nyahamun aing boga niat megatkan nyawa sia. Tita digegis tehese dulu. Tapi aing karunya kasihan matak di pegatan. Beges urun nepi ka dieu. Geura minta dihampura geura tobat ka nu Maha Kawasa. Supaya salamat diri sing inget ka anak jeung pamajikan nu ngadagoan di imah. Cik Aki Ajar najan bendu sakumaha bendu nage tetepe make tata krama titih rintih teu gagabah. Nganjakan musuhna teu beunang dipikanya ah dikitukeun teh kalakangahina. Cakakak seuri bari harita anger mangul den yuyu anu geus teu puguh rarasaan mani geus asa rek pae harita. Ngomong naon si Aki-Aki Peot geus ngaruang geus kalingaruang maneh mah ulah loba bacot hari nyingkal si dibodaran ku aing. Aduh na nya si laing mah ngadenge kana omongan kami. Naon perluna awuh urusan hari nyingkal kajaba lamun geus bosan hirup heunteung dikadek siak waing. Cuk Mang Uham nunda den yuyu sarepet ngalugas badog teu tatap sini seak narajang ka Aki Ajar. Atuh Aki Ajar ge ticicingeun sakilat nyebetkeun iteukna belentrang badog gatahan ku iteuk Mang Uham ngajenghok. Iteuk naon cenah mana teas-teas teuing tapi teu miceun waktu seak nyebetkeun di bedogna nu diarah teh beuheung Aki Ajar. Tapi sakep pigulang Mang Uham ditewak kacekal maningan sakilat. Mang Uham riwas sabab leungeunna geus beunang ku musuh. Tapi teloba mikir gilak malikeun awak bari nukangan Aki Ajar sarta sakilat sikunan nunjel iga burung musuhna. Ngan teu hasil da Aki Ajar ge lain budak kamari sore lain kolot kasurung ku umur. Siku Mang Uham di tanah kudampaleungeun kenca bari nyekak itu. Getruk si Kumang Uham nonjel itek atuh puguh karasana manika seueuh kana angen. Kami mere waktu saeutik dikasia. Lamun hayang hirup geura tobat. Geura menta dihampura. Urun keun pagawean nirja. Aing nyaho kana Rusia sia. Sia teh ngaku ngaran siluman hideung di kokojohan ku Silodrapati sarta diolok ku incu aing si Marahadi. Meugeus meningge eureun lamun teu ngagugu di podharan sia. Gebeg Mang Uham ngarenjag satakar kebek liwas ngadenge kitu mah. Sasat asa ditaranjangan di gua Rusiahna. Mang Uham ngaleket teh leuleus teuing kumaha ujug-ujugkeun bulu punduk asa muring kaaksieun ka bendon. Aki, abdi nu dadi hapunten. Abdi lumaos rapat, Ki. Cik Mang Uham dariana keur kituna bari ngalileuskeun awakna. Laan tergo sia. Aing hayang awas kana bungut sia. Aing rek ngakurkeun panenjo batin jeung panenjo lahir. Mangga, Ki. Asa lesotkeun ieu leungeun abdi. Cik Mang Uham geus daya kawani pikeun ngalawan. Aki Ajar nurut dan jeung masa eutik teu hayang nyilakakeun ka batur. Nya harita keneh Mang Uham ngalaan tergosna di barung ku Ratu Jajantung. Terus malik yang hareup ka Aki Ajar. Ku Aki Ajar dipelong aneh berih socabatin Aki Ajar aku jeung kanyataan. Aki Ajar unggut-unggutan bari pok sasauran deui guning akur. Tetela maneh geuning Uham. Apan maneh teh murid si Saroni lain. Nah kumawani kitu petaha. Nah bet nurut teuing kana omongan si Marahadi.
Ditanya kitu tambah lilis awak Mang Uham. Kumanina geus kahar ti paninggalna aki ajar teu ngandelkeun saca lahir bungkul. Buktina dina kaayaan poekna peuting bisa neguh kalayan tepat. Yen manina tingaran Uham murid Bah Saroni. Geuk Mang Uham deku nyium dampal suku aki ajar. Duh aki, abdi nedasi apunten ki. Rumaos lepat, rumaos kacandak ku sakaba-kaba. Abdi nyeuhkeun badan sakujur yang akan kakarasa aki. Cik Mang Uham bari ceuri kawas budak. Bener maneh rek tobat. Leres, leres pisan ki. Bawa deui dan nyuyu. Pulangkin kana tempatna jeung maneh ulah ka mana-mana kudu cicing di ditu. Tembungkeun awak maneh ka balaria. Yen maneh nu jahatna, mangga ki mangga. Asal abdi minta hirup, abdi gaduh kene anak sareng pamajikan. Karunya moal en mangusahakeun. Tita dige kami geus ngomong. Teu hayang maehan jalma. Nam bawa din nyuyu pulangkeun di ka asalna. Mangga aki. Mang Uham teu panjang mikir geus pasrah kana nasib, sanggup nandangan wirang pikeun nebus kasalahanna. Regeung mangguli din nyuyu rek dipulangkeun kana asalna. Ngan ayeuna mah mawana teu sakamakama tapi ati-ati bisi matak nyilakakeun. Nam bawa deui ka urut tadi. Mangga aki. Berala leumpang Mang Uham jadi tawanan talu ka aki ajar serta Den Yuyu salamet bari leumpang ditanya di ku aki ajar. Rek dibawa ka mana Den Yuyu teh Uham? Maksad bari dipaehan aki. Aduh aduh jahat sia. Nah make dipaehan ha. Aki ajar ceuringat. Kitu parentah si Lodlapati. Saurna bilih isuk jaganing geto. Jadi cucu kelungkang kena rumah tangga Jang Marhadi. Edan teh beuki jahat eta. Di mana si Lodlapati ayana? Teterangki. Margi tangtos ayuna mencar. Heueuh, kajin. Keun bae da aya anu arek nyang hareupanana. Dan tebuki jahat eta. Dimana si Lodlapati ayeuna ayana? Teterangki. Margi tangtos ayeuna mah mencar. Heueuh, kajin. Keun bae da aya nu rek nyang hareupanana. Engke maneh nyaho sorangan saha si Lodlapati teh nu saenyan. Jangakeun sadaya-daya ki. Terus dua nana lempang ari Den Yuyu kumpul di dalam butanana sadar kana naon-naon anu geus tumiba kana dirina. Den Yuyu keseleun di payang Depok nyarita. Ieu kaula dikumahakeun? Kesel yang lempang sorang ulah aden ulah. Sawios dipangkon ku Mang. Mang sija nebus dosa. Margi Mang anu lepat. Sawios ulah seure mutan kumang bade dipulangkeun ka tempat asalna. Cik Mang Uham teu daekeun ngecag gendeun Yuyu. Nya Raden sawios. Tenang we. Ke deui ecag mah upama tos dugi ka bumi. Tenang Raden tenang. Kitu cek aki ajar. Aki, naon nu kajantenan ki? Den Yuyu heranun. Aya karaman. Aya nu bade ngagagalkeun pernikahan Raden. Aduh, kumaha Nyi Cipta Rasa ki? Den Yuyu melangeun ka Nyi Cipta Rasa nu can kanyahoan nasibna.
ku aki tadi katingal ayan ngudang. Urang doakin mugi-mugi wesing salamat rahayu. Den yuyu teu ngomong di teu karasa cicitana ngalembereh mapai pipi. Sedih jeung nalangsa. Teu sangka bakal ngalaman kitu, ras kacipta rasa leuhung lamun salamat kumaha lamun cilaka. Ari Mang Uham terus lumampah ditutulkeun ku aki ajar. Nyahina nepi deui ka bumi juragan ganda sura kan sampak teh kereang anu midangdam jeung cirikan panganten anu leungit. Jalma balawiri di kajauhan kadenge sareng pating jararit pating gorowok matakeun. Barang jol aki ajar jeung Mang Uham ayan nyirintil ngadeukeutan bangun hanjelunakar mana horeng manggeheng. Aduh aki, hapunten ki. Maksud bade ngawartosan nin aya bahaya nanging di jalana hese nu nonton pajejel heurin akhirna kapiheulaan babar abdi teki hapunten hapunten aki cik manggeheng manina rumasa salah ti bisa ngamankeun eta hajat ujang mah ti salah keun bae da geus kieu jadina tah den yuyu mah geus beunang kalayan salamet. Cik aki ajar bari nunjuk ka den yuyu anu dipangku ku Mang Uham. Anu pakeanana sing sarwa hideung nandakeun yen anggota pasukan siluman hideung. Aeh aeh. Ieu yeuh nu ngacaukeun teh. Manggeh ngayunkeun peureup rek nonjok irung Mang Iham, Bang Mang Uham. Tapi ngan sakilat ditahan ku panenganna aki ajar. Kacida bodona. Narajang kanu geus talu. Aya keneh kawani mah udag sejena ugala keneh. Manggeheng eraun dikitukin telu mansa manehna salah deui bae. Hapunten aki. Saha atuh ieu teki? Engke deui medar lalakonna mah. Ahina mariweuh keneh. Tah. Den yuyu aja ka bumi. Kumaha si Nyai? Mangga aki munang munganjaka si Nyai teh lapur ki aya nu nyana kabur nanging abdi sabara kanca hasil nangkep tilu siluman tuh tos diborogod ki cik manggeheng bari nunjuk ka deukeut balandungan aki ajar ngareret bari nyeh imut eta mah meunang nemprang aki tadi atuh. Pan si eta nu ngahalangan ka aki teh. Ngan itu nu ngora keneh teh nyaho. Saur aki ajar bari nunjuk ka nu ngora keneh nu tayarian iwati siwasa meunang notogeun basaroni. Ih, da diringkus nama ku abdi eta teh aki. Manggehe. Heueuh, kajeun. Eta si Aden canak deui ka bumi ka itu. Nyaharita kene den yuyu dikaleng dicanda kalebet bumi distorkeun ka ibu sahaya anu ngacacang setengah tering kaleleban ku panganten anu ngiles aya nu maring juragan ganda surang upah ngapeh tida tadi tapi teu hasil. Juragan ieu Aden sumping agan cik manggeheng kadundunganana bari terus ngasungkeun den yuyu anu anggonana busik rambutna awut-awutan da bendona muragja. Jeup busahaya anu ngacacang jempe secana buringas. Teh ka din yuyu koceak gabruk din yuyu harita dirangkul. Diciuman digalentoran nu nyaksian tingkeureuceum. Milu kagagas julagan ganda sura nyusut cicoca pok nanya ka manggeheng. Geuning kapanggih. Di mana, Mang? Duh Kak Sun, kenging aki ajar menawi. Kumaha nyicipta rasa mang mana? Juragan ganda sudah darida, gempur jeung hanjeul laraina manis sepa. Duh Kak Agan, tacan aya wartosna nun. Kamana aki? Itu Sun, di luar neme sumping mulih di medan perang. Thank you.
Kemana, Aki? Itu, Sun, di luar. Name sumping mulih ti medan perang. Rupina anjuna anu ngalukeun siluman hideung teh agan. Cik Manggeheng daria nakar. Piwarang ka dieu, Mang. Manggeheng ngadita buru-buru ngahaturanan Kaki Ajar supaya kalebet bumi. Aki Ajar teu talangke bus ka bumi. Kasampak teh ngagimbung loba jelema. Jadi ngarubung-rubung bu sahaya. Anu meh-mehan siwa kaleleban ku putra. Ngan ayeuna rada kaupahan, dumeh den yuyumah salamat. Aya naon Raden? Aki. Teunyana teu sangka. Geuning kieu jantenna. Itu pun bojo ti tadi tacan sadar. Rajeun nyarios ka mana wae. Sapertos nu sasar. Mung untung kaupahan eta geuning pun anak salamet. Nanging kumaha nyicipta rasa Aki? Cik juragan ganda sura kawas anu hanjeuleuh pisan. Sing sabar tawakal Aden. Geun heula. Urang antos heula wartosna. Data di tekad ngal sajorelat ku Aki pun incut aya nu miwat deui nanging tos aya nu ngudag urang antos sane wartosna sarta urang sami-sami ngadungan supados pun incut salamet da ki marumaos urang tanaga ieu teh kalakah kaur geuning kitu saur Aki Ajar dari anak. Sumuhun hatur nuhun atuh ari kitu mah Aki. Nanging kumaha atuh ari pun bojo ieu teh? Ge kersa nulungan hawatos. Keun. Urang upahan. Aki Ajar nyeketan busahaya anu nuju ngekebuk den yuyu nangis bari sasauran ka mana bae. Sapertos nu sasar. Aki Ajar ge ngalimba ningali kitu mah. Bujeng-bujeng anu sanes anjeunna ge sami ngahalas manahna mah ngan ari Aki Ajar mah kahajitos terang janggalna yen bakal aya kajadian kitu kaduana percaya kaputuna nyatana nyicipta rasa moal beunang digampang ku bapa maring asana bakal bisaeun ngajaga diri nu matak nu pangheulana diberi teh den yuyu tadi teh Nyai geulis endeh. Ulah nangis. Ulah arasubah anguran mah ngadua ka Allah. Mugi-mugi ieu pun incu sing ditangtayungan ku Allah nu maha kawasa. Barantos ulah demutan teuing. Da nuju pada milarian. Kitu pamuka catur Aki Ajar ditujukeun ka ibu sahaya. Aneh porosot den yuyu dilesotkeun gabruk nyuuk kana pangkonan Aki Ajar. Waki Ajar diusapan mastakan bangun deudeuh. Bangunnya Aki Ajar ayem wae sakitu batur paciweuh teh. Aki, abdi tulungan Ki. Kumaha itu si Nyai? Naku Aki teu diudag. Nabet diantep. Kumaha si geulis Aki? Deudeuh teuing geulis sing sabar tawakal. Sing emutkan maha kawasa. Keun ulah alit mana. Si Nyai mah aya nu nulungan. Aya nu narekahan. Ngan wayah narada alat mah. Da memang kudu aya perjuangan heula. Aki lain teu hayang udag. Tapi suku Aki ngan dua. Leungeun Aki ngan dua. Jaba geus kurang tanaga. Teu sanggup Aki teh ari kudu burber ka ditu ka dieu mah. Gansin percaya ka Aki. Nyicipta rasa mah aya nang tayungan. Tos sing sabar geulis. Ulah kadalon-dalon sing hawatos kukurungan. Busahaya cengkat bari nyisutan cicoca. Ayeuna mah teu sasaruan wae teu ngacacang kawas tadi. Kasauran Aki Ajar kawas cai tiis anu nyeos seuneu hurung. Tiis karasana
serta nyecep nyerep kana atisan bari anu nuju marudah. Tos ibuna sing emut kana sarira tagending anak urang geus salamet saurang. Kari saurang deui sing bercanten kana kasauran aki, saur julagan ganda sura milu ngalalemu kana manah busahaya. Apana kuteng teingeun nasaha nu delaka teh atuh. Nah bet asa kabina-bina teuing. Tenggak ngaganggu kan keur suka bunga. Saha nu jahat teh apana? Saur busahaya banyisutan cisoca. Ari dinjuyu kawas aya nu ngabekem balem teh sasauran. Laraina sepak menenang walembar tegena rasa emut ka nyicipta rasa anu can kanyahoa nasibna. Sing sabar, sabar ibuna. Nu jahatna terus katangkep saparihkeun. Urang sami-sami ngantos mugi-mugi si Nyai geus salamet. Barang nuju gunem catur kitu kuntak aya nu datang. Hiji jajaka haruha hareho. Awakna bobolokot urut labuh ka sabahedo. Tarangna buncurur urut galuh. Sarerea ahli ta kaget. Merlong ka eta jajaka. Manggeheng nuker pupuling nisan maksa kenanya bari melong. Aya naon ija juragan itu di sawapari Kang Ahmad nuju di kapung kuseuran. Saurna si Luman Hidung Kang Ahmad di koroyok. Cik eta jajaka ngaran ija manehna ngahaja ngabejaan kalembur. Netelakeun yen Ahmad geur tarung jeung pasukan Siluman Hideung anu dikokojoan ku si Sartaji. Tos sareaya ngagebeg kaget kalak nyaraho yen Siluman Hideung teh bener-bener loba geuning. Nyangkana ukur sabaraha urang mana horeng aya puluhna. Sabaraha urang musuhna ija? Juragan ganda sura naros. Aduh duka da seueur seueur pisan agan. Sadayana teh ngangotalego Sideung. Nyarius nakalasah geralak Kang Ahmad pada nunggulan. Cilak aduh. Manggiheng ngambek tapi terus muringis atuh sarerea tambah kaget. Kunaon janggeheng? Aduh, tilas dibabuk ku Siluman Hideung. Ngajeung hak mani asa potong tulang ki. Aduh, saresna mah abdi tetes kawon nun. Margi sate acana kajantenan kieu. Abdi tos dua kali tarung ngayonan Siluman Hideung. Tua kampung geuna meru nuhun teu kiaten. Aki, ieu kumaha atuh? Juragan ganda sura bingungin. Keun ulah gugup. Mangacalik-calik di dieu. Aki nu bade ka ditu. Cek aki ajar kapaksa anjeunna nu bade angkat tapi pada ngahalangan utamana ku ibu saya hayang. Aki, langkung saya di dia wae. Beli aya Siluman deui ka dieu. Keneh ka sawah mah. Ka sawah pari anu sanes. Kitu ceuk busahaya Nyai sing bercanten. Ka dieu mah moal aya nanaon deui. Aki peryogi ka sawah pari. Karunya ka si Ahmad. Saenyana si Ahmad de incu aki nu ngahaja marengan dununganna ka dieu. Manehna teu bisa ngeulut. Tebogaun pangabisa melang di si kumaona. Eueuh nu wani ngahalangan geus di bejaan kitu mah. Salerea ukur celohok bengong. Jung aki ajar ngadeg ret ka juragan ganda sura pok nyarios deui. Juragan sing raos-raos bae cari. Keun aki bade ka ditu. Bade ngagempur musuh ngabuburak Siluman Edan tah. Mangga aki mangga. Jalu yuk. Aki andur kaditu. Cek aki ajar ka ija. Aki. Nyaharita kene aki ajar angkat di barengan ku ija. Manggeheng panasaran najan warikatan jadi kene. Terus nuturken. Dua kampung nuti tadinya kalan puhu lengena. Sarua panasaran. Sabab ngadinge Ahmad di kepung musuh. Tungtunga burul ayah kena 15 jama nuturken ka aki ajar. Di jalan hurim keneh ku jelema,
ngagarimbung bari ngobrol ke naon-naon anu keur kajadian. Naya geus araya deui unggah kana panggung da geus aman di dinya mah. Seuneupareum Siluman Hideung eueuh. Anu ngurus jalma tatu di mana-mana tinglariung di emper-emper ngentep paciweuh anu nulungan. Anu humbarurung aduh-aduhan. Aya geuna ceurik ngabangingik jeung ceurikan anak anu cilaka kagalai ku jalma loba basa tadi kajadian ribut tea. Cag urang tunda heula. Urang malikan ka tukang nyaritakeun Ahmad basa ngadenge sora pasukan Siluman Hideung teh ngadadak goyang. Barang ngadenge sora ajag babaung teh. Jeung kadenge ngarumung patarik-tarik kawas anu geus teu sabar. Nyaharita Ahmad geus teu bisa nahan dirina geujeul luncat ngadeukeutan pasukan Siluman Hideung jeleng-jeleng telila geus nepi ka hareupeun sartaji sabatur-batur. Atuh ngagebeg sartaji oge. Sabujug-ujug anu datang bari teu kanyahoan ti tadina. Saha sia? Kumaha nyamperkeun Siluman Hideung ha? Sartaji nanya bari ngagilirkeun perah bedog. Ulah sombong si lain. Kamilik nanya mana si Marhadi jeung si Walsa. Aing nya honu jadi ulon-ulon pangaco mah si Marhadi. Tak ulantaran kitu aing arek ngabejaan. Ulah daek di jieun tumbal sabab engke anu senangna si Marhadi anu jadi korban maraneh kabeh. Mending balik ulah ngagugu si Marhadi. Kitu cek Ahmad, manehna nya hok kana lalakona anu matak wani nyarita kitu. Atuh bugu balan Siluman Hideung teh kabeh ngajenghok. Kitu di sartaji nepikeun ka buncelik bakat ku heran pok nanya. Ari sia? Wawanianan ngomong kitu ah nyao ti saha? Aing nyaho kana sagala rupana. Salah di si maraneh teh nyaho nya aing purah ngasuh si Marhadi. Nya aing purah nyeuseuhan bajuna, nya aing purah ngaulaanana. Aing nyaho kana lakona pangna si Marhadi kitu peta eta akibat tina lamaranana nu ditampi ku Nyicita Rasa. Jempe sia monyet. Aing teu percaya kana omongan sia. Aing nyaho kana sagarupana sabab si maraneh teu nyaho. Nya aing purah ngasuh si Marhadi, nya aing purah nyeuseuhan bajuna, nya aing purah ngaulaanana. Aing nyaho kana lakona pangna si Marhadi kitu peta akibat tina lamaranana nu ditampi ku Nyicita Rasa. Jempe monyet sia. Aing teu percaya kana omongan sia. Haring sia, montong ngahalangan jalan aing arek ngancurkeun lembur sokadana. Lembur si Yuyu si keuyeup leuleus. Hari sia nyingkah, lamun teu nyingkah ulah nyalahkeun aing, lamun beung sia pegat papisah jeung badan. Kitu ceuk sartaji teu hayangeun ngadenge omongan Ahmad. Malah nu sejeuna ge tinggereurem ka karot bakat wambek. Mun teu ngajenan ka sartaji nu jadi pamimpinna mah, buah geus aya nu ngarontok ka Ahmad. Nabet canggeunahna teuing. Si lain boga kahayang jeung tujuan dewek teu boga deuleuh. Aing moal wani-wani megatan maraneh sakabeh lamun teu wani jeung mandi getihna. Ceuk Ahmad tegedag bulu salambar estu kukuh teguh taya kasieun. Aih, bener si lain teh kunyuk sia. Sartaji nepikeun ka kakerot bakat ku ambek. Bener kitu pisan. Heug ari hayang tarung mah, tapi samemeh deur tarung kudu puguh heula nu diparebutkeunana. Dewek hayang nyaho ngabelaan naon si lain ha? Nepi ka tega ngetohkeun pati. Nepi ka wani ngorbankeun nyawa ngabelaan sahaat. Rada ngahuleung sataji teu buru-buru ngajawab. Tapi da nafsu teh geus ngagedur atuh. Geus amarah geus teu kawadahan. Uteukna henteu aya waktu pikeun mikiran pertanyaan Ahmad kalapok nyentak di. Setan ari sia rek gelut awarek khutbah. Gelut mah babari euy. Tapi hayang nyaho heula tujuanana. Disebut khotbahnya heug da heueuh
kami marek ngabejaan kamarane, omat ulah ngalelebar nyawa, ulah ngamunyah-munyah tanaga keur kajahatan. Baralik anggur mah, sing sadar, yen pagawean marane teh salah, teu parok jeung batur moal aya untungna, dosa anu aya. Takulantaran kitu, supaya ulah salah didewek, megeus ulah terus migawe kajahatan. Mending ge baralik, keun si Marhadi matong digugu, mun ayeuna aya di dieu sok sila maju. Manehna nu kudu tanggung jawab. Aih-aih dak, kumari geus kieu euyeuh. Ieu cicunguk sasiki ngahalangan tingcangkeun urang ieu. Cek sarta jigis teu madire kana omongan Ahmad kalakananya ka anak buahna. Bodaran Kang, bodaran. Cek si Boha. Gorok cikorona, belah dadana teh. Bodaran ieu, bodaran ayeuna mah. Cek si Sakim melereang sejen ge nitah maehan Ahmad. Tapi Ahmad mati sieuneun ngadengi kitu. Kalakah nyerengih baripok ngomong. Kami mati sieun ku paeh euy. Samirup manusa aya nu ngatur. Nyawa jelema aya nu ngalas. Umur geus ditangtukeun ku Allah anu Maha Kawasa, anu Maha Agung. Bagja jeung cilaka geus aya ti ajalina. Pikeun kaula lamun memang kudu paeh kulengeun Arandika sakabeh sukanilahi Ta'ala. Asal kitu pangersa Allah. Ngan dina sajeroning kitu kami mah embung mawa dosa. Tayeuna samemeh tarung rebutan umur, jogol pati begalan nyawa, kami rek ngajak eling heula kamarane bisi kaduhung akhirna. Cik Ahmad kalah beki wani. Ganing sacocokan sungutna tah. Cik si Boha geus gregetin. Heug. Tapi kelanan dewek jadi penasaran ya. Na ieu bebenyi teh mana wani-wani teuing. Gableg naon cenah ieu teh? Cik si Sartaji bari kerung nyaan heran ku wawanin Ahmad nu sakitu leberna. Kami mah teu sieun ku paeh. Teu sieun pegat nyawa. Kami mah tumamprak kana kadar ti Allah, sumerah diri ka Allah. Ayeuna maju perang ngaladinan maraneh aya tujuanana. Nyatana nyegah kana kajahatan, ngajak kana jalan bener. Ganing, ganing podaran ikan podaran kadinya lah sekalian. Anak buah Sartaji raung patali-tali. Tapi Sartaji kalah gogodeg malina geus boga pirasa. Pasti ieu jajaka teh lain jalma samanea jeung manehna. Dan sabongbrong mah tadi ge pasti geus ngacir lumpat. Hei monyet, saha ngaran sia? Cik Sartaji nanya ngaran. Teu perlu nyaho ka ngaran aing. Nu penting lamun maneh hayang salamet balik ka ditu ka Cikoron, mun teu ngaganggu ka urang sokadana. Aih aih, hei dak. Urang jajal pangabisana euy. Saha anu wanita heula sok maju sa urang, ku dewek rek dipeunteun. Cik Sartaji ka anak buahna tapi pok deui Ahmad miheulaan. Alah, ulah sok ngajago. Ulah hiji-hiji kabeh maju ka dieu wani mah. Nah, asana teh da aing ngemoal mundur. Kitu cek Ahmad. Bau sia ngabacot yang jeheulai sia. Mundur Kang, keun ku dewek tah bebenyit sakuluma ieu. Serepet si Boha ngalugas bedogna, niat narik nigas beuheung Ahmad hayang sakali peren meureun. Geuh baturna teh harita salim. Sugema ninja Boha kitu teh, sarta jige mundur mereka sempetan ka si Boha. Pikeun nganteur ka hayang hatena. Cedeung si Boha kahareup harita. Atuh baturna munih nguliling ngepung Ahmad bari taki-taki bisi lolos meureun. Ahmad dikepung wakul buaya mangap harita. Cata di tengah aya pakalangan keur tarung, taneuh garing geus ngalebu tadina urut pamoean bata. Saha ngaran Akang? Cik Ahmad setengah ngoconan. Megeus teu kudu ngomong wae sia. Bosan aing ah. Ya sanku sia bedog buatan si Oma sia ku sia rasakeun sia.
batur ngasuri sugema ninju boha kitu teh. Serta jige mundur mereka sempetan ka si boha bikin ngantur ka hayang hatena. Jelung si boha kaharep, baturna mulih nguliling ngepung Ahmad barik taki-taki bisi lolos merin. Ahmad dikepung wakul buaya mangap. Di tengah aya pakalangan keur tarung, taneuh garing geus ngalebu, tadina urut pamoean bata. Saha ngaran akang? Cik Ahmad setengah ngocon. Mages tekudu ngomong wais ya. Bosan aina. Ya asaanku siap beda buatan si Omasil. Rek megat kenti korosia. Ngarah tu ngomong wais ya. Cik si boha sabrut nubru. Balina rajang. Nyabetkin bedog kudua lingin. Da bedogna rada rubah kongko. Surah bedogna pikin kengah nying bangbaraan. Lempeng kana beheng Ahmad. Cacak lamun kena wal tengah gerencang beheng teh. Tapi Ahmad ge embungeun ari kudu jadi para bedog mah. Mana ngeluk rada ngeluk, ngeluk rada kajero. Malah mah memehan deku serta leungeun kana taneuh. Sora bedog ngaliwat luhureun sirahna. Edan teh. Masya kalah ngeluk, hakan beuki masya. Cik si boha, mun beuleum sampu mah dihakan ku aing. Kulantaran bisi bedog mah teu sudina jis teuing kudu ngahakan bedog. Tembal Ahmad bari cengkat deui. Seak sungut bedog rubak nembalik deui rek nyabet cangkeng Ahmad tapi jeung aya nama Ahmad ngajaul ka luhur awakna hampang kawas kapas. Serta ji bengong sabab sakitu geus bisa ngukur kumaha kesitna Ahmad pasti lain jajaka samanea cik manehna. Bros bedog boha nyabat angin. Cilek Ahmad dincak di lemah. Dincak di lemah. Boha ngahegak bakat ku capek. Dua kali narajang bari ngerah kentanaga saaya-aya tapi ukur ngadek angin. Capena luar biasa. Gesang nagis ngucur. Setan nista maja utama. Wow. Cik Ahmad ngahurian rei celi boha asa panas. Hatena asa ngaheab teu ngomong deui sawuk bedogna malik dinyerang jilung Ahmad luncat deui beles tong bedog teh kana taneuh tepikeun kana ancem si boha nyebut bedog geu jilung luncat bari narajang rek migas punduk Ahmad nya ayeuna Ahmad nembongkeun pangabisana leup sirah teh ngelok nyalametkeun punduk anu rek ditigas sanggeus bedog ngaliwat awakna harita ngacuranit dan palingin harita kana taneuh bareng dua nana ari suku ngajelepung kana beungeut boha hiu juralit cebrot cebrot si boha ngajengkang bari adu-aduhan indung suku Ahmad nyecep kana panon celeng bedog si boha ngaceleng mehwe kena kabaturna lamun teu nyingsetna. Si boha ngaguling harita mempunan benget tina panon bijir getih rembes kana tergos koceak koceak si boha jijeritan panona nyeri asa dicokel. Ari Ahmad geus nangtung deui kalayan tenang nenjokeun musuhna nu geus gegerelengan bari mempunan benget baladna kaget teu ngarti kana eta kajadian sabab gerakan Ahmad cepet hese dituturkeun ku panon. Hampura sobat hampura. Bongan bibir anjeun jorok. Kuring mah geus ngajalankeun papatah guru euy. Yen ulah tarung lamun eueuh musuh. Salah. Ulah gelut lamun eueuh pasuangan. Dina ayana ge kudu usaha satekah pola sangkan damai. Bari ngajak bener. Tapi aranjeun mah diwar geuning. Kapaksa kuring ge meta sok sahan wani. Saha nu boga jiwa lalaki sok maju. Cik Ahmad nangtang menta lawan atuh puguh we sabab musuhna maju saurang atuh puguh ge sabab musuhna maju saurang-urang saurang-saurang moal riweuh ngayonanana. Si sarta ji harita gogodeg terus marentahkeun ka baturna supaya nulungan boha nu geus tatu panona teu bisaeun hudang deui. Sarta ji harita gogodeg beki yakin yen musuhna najan hijige tapi berat. Dak, tulungan si boha euy.
Mane nu wani sok podaran ka anak setan eta. Ulah sina miwir wae ganeng. Cuk sarta jika anak buahna jempe sajonggonjongan mah harita eueuh nu maju. Tapi aya anu ngahuleng saurang nyatana si Sakim. Anu salawasna sok babarengan jeung Boha. Hatena panas ninju sobat ngagubrag teh ahina nafsu kaduruk hatena. Seak aya hawa panas sumarambah kana sakujur badan, dila-dila mata buncelik napas ngahegak. Aing pilawanen siap mah. Pokna bari nepak dada terus harita ngagegag maju ka tengah pakalangan. Geur baturna keprok atau hayang maju teh. Ngan Sakim teu ujug-ujug make pakarang, hayang ngajajal heula kakuatan leungeunna. Bari teu loba omong sauk ngirimkeun tonjokan nu pinuh ku tanaga nu diarah cukang irung Ahmad. Tapi Ahmad ukur ngagilak meusan plos perut si Sakim ngeplos. Sembrut Sakim maju deui peureup kenca disorokeun ti handap rek ngagedor careham Ahmad. Ari Ahmad ngitung waktu asa moal aya tungtung ngalem ngajak ulin jurus. Sakilat boga pikiran kitu, sakilat ge awakna dengdek ka katuhu, siat leungeun kenca newak leungeun Sakim, gep beunang geus kitu disusul ku teunggeul anu mateni, peureup katuhu mani buleud nu diteungeulkeun pigelangna, lempeng kana siku Sakim anu rada dengklang da dibetot ku leungeun kenca. Hiu beletok cenah sada tulang potong, koceak si Sakim ngajerit sabab leungeun kencana geus jadi korban. Nepikeun ka ngaplek geus kitu rada nyampoyong ka hareup kalau ngadeukeutan ka musuh, Ahmad demijeun kasempatan. Sakolepat dempal suku digawe, seak cebuet kana beungeut Sakim, koceak di ngajerit jengkang gluak nangkarak. Usak harita kapaehan. Geus dua balad siluman hideung anu namruk sarta geus teu kuat nahan amarah keruk ngagorowo ka baladna. Montong diantap ka punggaku buaya bangap olahan. Soro sarta kadang iku salelea malah kadang iku jalma sejen nu para ngaliwat kadinya. Para pamuda urang sokadana rabu daratang rek lajun gelut tapi eueuh nu wani deukeut da sieun ka barerang meureun. Jeleng-jeleng duaan rada sologoto maju bareng ti kenca jeung katuhu rek ngigas beung Ahmad. Duanana ngagunakeun bedog. Tapi Ahmad teu gugup. Nenju panarajang datang ti kenca jeung ti katuhu, lep dongko. Belentang sora bedog diadu kembang seuneung ngabulisak. Ari Ahmad metakeun sikuna ka gigir. Cerem-cerem kana angin musuh maning unjal pisan. Aduh. Wala nalki tinggar rupa tembaran dongkok bani nguling senahan kanyari. Ahmad cengkat bani metakin jurus tarate buka. Dua lingin metak di jebruot karena benget musuh nuker ting araduh celang-celang dua bedog ngaceleng nubogana langsung dupruk tecengkat di lingin. Ahmad ngandung racun sakali kena nuka benangan ngajongkeng aram jadah geniling hasi wawalak teyo. Tapi aing geus anu geus lekok tapak geuteung kadek. Rasakeun setan lembut sia. Ceuki jilalaki geus jeleng sarepet ngalugas bedog. Jadi teu loba miceunan waktu. Siot sungut. Bedog diulinkeun nepikeun ka tinghaning matak paurang. Undur-unduran bari nitena nalongkrang musuh awakna gulak-gilak miceunan panarajang parang jeung kitu saurang deui maju ti gigireun Ahmad sora bedog kadenge ngahius rek narok bunduk. Lep Ahmad ngelok bulun terang bedog diadu jeung baturna. Ahmad aya waktu keur mani kelep awak ngelok seot bedog ngaliwat sabaraha senti luhureun ceulik. Ari sukuna ngejejeg dada musuh cekuk jengkang gluak nangkarak bengkang. Tapi korija tudang di balik kuku lutus. Aing rek mayar siate modar ayeuna mah. Pokna bari sabrut nubruk teu make perhitungan.
Imah nguntungkin ke Ahmad. Nuna rajang gagabah mababari. Ahmad ngagilekak newak pigelang musuh dibalikin dibawa kana tonggong. Hiuk digebotkin ke harup mangkaning ayah saurang nyirintil ngahumbatkin bedog. Atu geus teu bisa dicegah deh. Bedog teh ngadek baladna kene. Hiuk ceku kana tonggong na koceak ngejerit. Keblugan alamah. Kakandik ongko digebotkin ongko. Ngan sakali ngajeritna tuluy ngahep-hep teu usik deui. Seorang harita nguntungkeun pikeun Ahmad mah anu darajang gagabah babari pisan. Ahmad ngagilekak mewak pigelam musuh dibalikeun dibawa kana tonggong. Hiuk digebotkeun ka hareup mangkaning aya saurang nyirintil ngaheumbatkeun bedog. Atuh geus teu bisa dicegah di bedog teh ngadek baladna. Hiuk jeku kana tonggong. Karena lemah, kakadek ongkoh digebotkan ongkoh. Ngan sakali ngajerit nak tului ngahep-hep teusik deh. Nemoga bedog celohok. Sebab menang hese capek ngawahan teh bet kalakah ngadek malad. Edan teh sugan ku digorok siagwaing. Pok nabari terus maju sekaligus nyurungkan bedog seseket na lempeng kana tikoro Ahmad. Tapi Ahmad tengejat awak nang ngagilak saeutik kak tigelang musuh teh dicekel dicantau kagigil serta sukuna ngajejek ngajelepung kana iga burung hiuk ceku cenalu telunjung gebru nyungkur terus sesongkodan bakat kunyeri serta ji ambek nenjeng musuh ngan sasiki tapi bala negis gempar. Ngajoprak hauk mali komando ka baturna. Bodok balagu graponan kusaranya monyong sia. Geur surak tim sarapat ngalugas bedog rek ngepung Ahmad. Tapi Ahmad tetep ayem manehna mah geus bisa maca kana hate musuhna anu geus miwiti seber sabab linjo baturna geus ngajaloprak. Brul halita teh aya tujuhan maju sekaligus nu sejen taki-taki daheurin teu ka bagian tempat. Adi Ahmad jelepung kaluhur celek-celek sukuna nincakan tak-tak musuh jurali-jurali salto jelek kagigilin sartaji. Ulah merabgen anak buah sobat maju silaing adiwani mah. Ahmad jeung serikeun ka sartaji anu keur nulak cangkeng bari melong kanu keur ngepung Ahmad. Adi pek Ahmad begis aya gigirin red kakenca bari ngajenghok bangsat hayang modar ayeuna sia. Serpet sampai ngalugas badogna seak disabetkan ke Ahmad tapi jilung Ahmad uncatkan ulga selingkan sartaji terus ngepat ngapit badogna teka nyahuan balana ting serbenut ngudag Ahmad atik jebet ayat iluna anuka sabat ku badog sartaji kan ya mah kuring aduh kan kuring ya mah ceki jira laki bari terus ngedupung kakadek tarang namani dewang bakarang nabuang teh di palire atah adol teh jaka mana si wawalak teh tah sartaji beki amak dewek mah di dia oi cek Ahmad bari ngabadegan ulak cangkeng gis jauh tinu ngepung munnya sia laki langit elang-elang jadak elang-elang jagat sia montong nyingkat montong kabur sia tampanan belug aing sia cek sartaji jauh kaluhur ngaluncatan balad dan lupa beli tepuguh. Jelema bodoh nulaik nampanan bedogma sarubawe jeng hayang modar kawas anak buah si lain jempe konyok sia bulu saat sartaji luncat lir kilat awakna hampang kawas kapak dan kawas kapas ketebak angin tayona baigi simi tinggal gunakin ilmu andelanan sebab uga keyakinan yen Ahmad lain jama sambarangan.
Ari Ahmad ngarti manina buru-buru ngawatak ajianana dibenturkan ke sarta jinukan ngabelesat. Burinya cilegur datang soro aneh kawas ayah gelap gebeg anak buah sarta jingareng jagrewas. Kabigis neguh yanu tarung gismitin lingkat kana ngadu tanaga batin. Anu rumasa handap keneh pangartina miris. Balama terus mundur rada seber. Ari Ahmad jan hayang ngagunakin pakarangna, hayang ngajajal heula kabisana sartaji. Jelek-jelek duana nanicak lemah sili bendengan bari ngahegat. Ternyana horeng sia teh gableg pangabisa. Hay adukeun jeung tanaga dewek. Najan san sampurna aing geus ngaji tapak geni warisan ti Silodrapati. Cik sartaji harita terus semu agul dumegis diwaris ajian matihku Lodrapati teh. Dikira aing rek sieun. Sok mana buktina mana? Cik Ahmad nepikeun kituna teh hatena mangajeng ho. Sabungsuh teh ujug-ujug ngagunakeun jurus simpenan. Kawas nu hayang buru-buru rengsek tarungna. Sartaji teu ngomong deui. Reketak metakeun jurusna ngabijilkeun tanaga batin rohaka rek metakeun aji tapak geni. Anusanya nama can waktuna dipake ngan sartaji geus kalut hatena. Kawur pikiranana nenjo balad geus gempar loban korban. Aing ulah loba miceunan tanaga. Ieu musuh kudu buru-buru disapukeun sahanunya si Abah keur meunang kasulitan. Gerente sate Ahmad terus lalaunan dengan ngodok Krisna Garunting terdampar dengan rada ngageter. Sakujur awak Ahmad asa ngaheam panas kapangaruhan ku geterna manuat tina Krisna Garunting. Bapak Nagasrana abdi bade ngagunakeun ieu keris. Tapi sanes kanggo maehan jalma ngan sakadar ngabendung tapak geni nurek digunakeun ku si Wawala. Nagasrana abdi bade ngagunakeun ieu keris. Tapi sanes kanggo maehan jalma ngan sakadar ngabendung tapak geni nurek digunakeun ka si Wawala. Gerente sate Ahmad sanyana mah rada keung rek ngagunakeun keris teh. Sabi inget kana amanat bapana yen geus kaluar bakal ngakan korban jiwa. Sarta geus sayaga arek narajang panonah molotot. Sakujur awak nang ngegeter pok ngomong rada ngegerem. Bangsat. Geram abad ke jampe modar. Nyaina siap bakal dicabut nyawa. Aing hayang mencunan waktu. Aing lain arek ngadinan sia. Sarta jingga geruk bedas naker. Seronan pikin kakak dingi kan jauh. Nggak lajo tinggal rinjak nuborangan mah murungkut. Bareng jeung kitu sarepet Nagarunting bijil tina harangkana dengan Ahmad rada ngageter terus keris sarita dipalangkeun deket dada dipake tameng pikeun megatan tanaga sartaji nu dibarengan ku tapak geni. Berasat aya cahaya bijil tina dampalengeun sartaji dasar dina kaayaan peuting atuh beki sidik caangna belesat lempeng kana awak Ahmad ari Ahmad geus nyekel Nagarunting. Bledog bunyai sada gelap paninga geleger buisat aya cahaya mamur malika sartaji. Harita sartaji keur meta ngadorongkeun leungeun ka hareup ujug-ujug jengkang buak nangkarak bengkang sieuna ngadadak lieur tetengjuan karoneng bumi alam asa tibalik. Sarta jin ngahegak nahan napas. Kuniang hudang maksakeun maneh jari-jeug tata teglimpangna. Baladna tayan usik kabeh ngajanteng cara arta, cara arta
benten alah ya lo. Kabeh ngajajar cara arca uweuh nu bani hoja. Ari Ahmad ngabedega nangtung bari nyekal Karisna Garunti ngagebur-hurung semua hejo. Medal cahaya matak seram. Sakunu lenjokeun calohok bengong. Asa aneh ninjo pakaran pusaka anu aheng. Setan. Ayo maju deui sia. Anjeuna. Sia. Cuk Sartaji. Padahal awakna geus sasampoyongan. Sirahna lieur tina bibirna bijil getih kental. Ahmad teu nembalan manehna tetep ayem. Bari nyekelna Garunting daya niatna rajang. Tapi niatna ngan arek ngabendung serangan musuh. Tapi tetela tanaga gaib Sartaji ibarat kena kana batu karang. Terus balik ngabentar kana bogana akibatna Sartaji sorangan nu kakeunaan ku tapak geni. Hei babenyit, gurau tu siang aja doba ya. Ayo maju sia. Baudaran si setan, baudaran sia. Cuk Sartaji gogorewokan merekomando ka anak buahna nu harita keur barenggong kaget. Gadingnya komando pamimpin kitu jeung-jeung laluncatan narajang ka Ahmad nu masih keneh nyekal Karisna Garunting. Ahmad ngagebeg Karisna ngadadak hirup meh-mehan leupas tina panyekalna. Aduh cilaka. Keris hirup kumaha megatanana. Kawas Ahmad ngagerendeng dina hatena. Tapi awakna ujug-ujug mutabut beka kenca jeung kakatuhu leungeuna ka bawa ku keris nyabetan bedog musuh nu datang narajang. Hiup bulun terang celeng bedog musuh ngaceleng beus cengok keris teh kana dada musuh buria getihna buruk musuh teh nabruk. Datang di saurang Karisna hirup hideung nyamber bedog bulun terang bedog bedog musuh potong seak ka handap serep kana iga musuh celeng kacabut deui burial getih musuh biji golepak buru teh udang deh. Balad Sartaji lebanu pohok kana temah wadi ngagugut teuing kana nafsu datang na Ahmad kawas leungit nyamberan seuneu langsung namruk ngudupung mandi getih. Ahmad nepi ka luut leet kesang nuturkeun keris anu ngamuk ngewak ngawi. Ahmad sarbat sarbet kali tu kali unggal detik musuh ngajungkal Sartaji bengong manehna setengah teling. Anak setan, kumaha ngga bilasa anak wae rasakeun siapa balas deui. Cenah geujeul luncat muruka Ahmad niat tarik ngarebut keris. Tapi awak Sartaji kawas kaserot ku kahuatan keris. Ari datang gebres dadana kati iriku Karisna Garunting. Sartaji ngajerit meratan langit ngoceak meratan mega ngalengak terus ngulahek gebru harita teh nambru. Sartaji kakar gejetan awak negis mandi getih jadi korban Karisna Garunting. Barang disnenjo pamimpinan nambru anak buahna anu aya keneh ting purungkut lolobana anak buah Mang Uham jeung Ahwia ari baladoda pati di pasir Banjuang mah ukur hiji dua anu hirup keneh. Malah mah aya anu ngaran Asari lamun berang mah beungeutna bakal katara sepak kawas nuleuwas leungeuna ngageter. Kang, mundur Kang, mundur Kang, mundur mundur. Kabaturna nu ngaran Winta. Oh, lain lawan mun eta mah dulu. Aduh, matak silaka jeung. Waktosna bari kapan? Lepina urang pungkas dicekapun bikin ka dieu heula carita Sunda dina judulna Garunting karangan Ki Diksa bagian ka 80. Satur nuhun kepada sanang awi jeung paturay. Insyaallah cariosna Garunting karangan Ki Diksa bagian anu ka 81 enjing siang tabu 2 urang ngajingkeun di. Lumancin sim kuring dina mara ngaturkeun nuhun kepada sanang awi jeung paturay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.